aya abah mah babaturana jeung kakakna Ki Bustami mah adina lamun ka Ki Bustami titah ngiriman ku bapana datang dipanggul bae teh beas dah pakai celana pendeknya kan deket ieu ti Cisantri ka Sekong datang ka jandela mana kakak ya biasa balik deui nya manggus ka ditu geus teu kadeuleuan cakakan aya duit teh mana ibu dah diudag deh wae tapi ibu duit teh mana ho ya sia juga teh poho cak dia teh orang aja urunnya eta Ki Bustami kadira alak rababa kakana jeung Ki Bustami eta waktu harita kadenge saheng aju amprok di dieu ku abah di lalaga eta babacaan nu mana anu pake harita teh boh jeung kiai masuk kitu enteh nyaho babacaan anu mana dibacakeun tah moal dibacakeun ku aing direkam sia parang sangat oh Ki Pudoli geus kieu bae naon tuh kudu ojol jeung sapi atuh aju geus beres wah ulah sok dibaca sambarangan cakamat teh sok diturun-turunkeun kos kitu mah seuri we henteu cak kitu tuh eta lah aya babacaan jang perang mantak lamun perang atuh emang kumaha kitu kiai mah tuh tenang we sia tila kiai mah embung tila teu beres tuh kiai brengsek tah ieu lamun imah misah nu ngajagana aya ngan dhaif la yubahi atuh henteu dipeduli kos kitu mah anggap eueuh nu ngajagaan ya Allah ya Rabbi tuh ya tawa jagaan jelema kuat imah misah kemudian aya nu ngajaga gagah kakarak lawan 2 3 10 mah kecil tama elor geus diteureyan bujana beutang geus dibeten-beten hu kotok nu kakarak nurunkeun anakna anu ngabintih teh ngadu jeung nya kotok maju ngejat kotokan termasuk nyana ngejat deh tah eta kos gitu tah ieu gagah ya Ki Bustami teh keur ngawirid eta tah ngawirid eta kagagahanana cak guruna teh ngajajal kagagahan lulus jeung teu lulusna namun urang ripai colok pan make jarum cek mun masih kene asup cabut lamun aya getihan kene can jadi colok cek pakai jarum lamun cabut jarum geus getihan lulus berarti nu paling lulus bet colok jarum tidak asup eta karak ripaina jadi eta lamun hiji ripai kos kitu hiji pede pernah puasa ripai colok ulah make jarumnya nama ulah luhur teuing jarum mah luhur teuing make bulu-bulu eta make naon kitu ngaranna buuk anu jocong teh kan aya buuk anu jocong teh tah nah asupkeun ka asup tah juga tihan teh lulus eta kakak geus teu dianggap ku sasage geus teu dianggap nah Ki Bustami lain begitu tas kawirid eta nyobaanna cak guruna naik ka tangkal kalapa 12 meter ngaragakeun maneh ge bagus mah gitu naik ka tangkal kalapa jara mah lantan lenger ti leuletik naik bae aing paeh-paeh hirup-hirup geus datang ka luhur ngaragakeun maneh beug we ya teh naon tah ku yakinna ka ilmu
sarua aja pede geger gitu ngawirid naik ke tangkal kapan naik datang ka luhur nya da embung ngaragakeun maneh endahan ngaladogan set kumaha datang ka kuari nu ngajadikeun satpam acan tah ya Allah ilmu datang ka kos gitu teh ilmu itu ilmu teh kudu dicoba tuh lamun ilmu pencak coba datang ke kaulinan naon ya kaulinan kata tunjak tojok tungkas tangkis golok ayo golok lamun geus dipagahan makan berani main golok di luhur main golok di handap ayo udah kumaha ge berani lantaran geus dipelajari jeung deui guruna ge guruna lamun misalnya saya main di handap zuat kabacok nyana bisa gitu tidak guru siapa karak sakitu bae ge cekel usap beres karak guru beneran ieu mah sasada kabacok yeuh teu mah kena ini kumaha geus kieu Allahu alam guru teu bertanggung jawab guru geus di guruan kos itu mah teu bertanggung jawab atuh guru waduh teu beres tau guru ya Allah ya Rabbi eta guru pencak kesaktian Indonesia ieu terketahui nu sabenerna mah zaman Belanda nya orang Belanda jarago orang Indonesia mah sebab orang Indonesia mah lamun eleh dihareupan di tukang dibongohnya nama awas aing eleh dihareup ayo sia iraha sia peureumna ku aing kadek sia blon kan kos kitu ngaranna tah eta orang Indonesia dah ieu aya nu ngajagana kuat nama kuat imah misah nu ngajagaanana ayat tur kuat cuman imun molor hees kita ngajagaan hees teh jadi eta lain lamun aya jelema nu ngajagaan imah aja dipaling nyanana hees pigueur hirzi teu dipotong leungeun nu malingna tuh atawa gagah nama kawiyun naimun wa mugolakun itu lawangna ditutup dikunci nyanana sarua kuat hees tur dikunci sarua bae kok mau dibuka mah etalah wa illa fala jadi lamun aya maling ulah dihukumi sendiri laporkeun kanu berwajib polisi bawalah ku polisi ka kejaksaan didinyalah mulai diperiksa keabsahanana iraha malingna di mana aya penjaga eueuh beurang teu peuting penjagana kumaha karak engke kanyawan engke diputus ku hakim oh pigueur hirzi berarti teu dipotong oh pi hirzi potong kitu polisi mah di urang mah lain titah ngaberesan negara secara Islam di urang mah ngamankeun bahasana ge ngamankeun jadi nu penting aman di kumaha teh di kumaha nama asal aman bae negara sebab dina mah ti ditu ge ngamankeun sakadar ngamankeun maling penting ulah kanyawan aman beres geus polisi ngamankeun doang nya nama aya orkes joget penting aman lain-lainnya nama lain diperintah tita dakwah ngamankeun mabok penting ulah kajahoan ku sasa aman komo lamun nyana dibere aman sentausa saya jadi di negara urang teh ya polisi eta teh penjaga negara dalam negeri sakadar ngamankeun ulah aya huru-hara eueuh motif agama jangan ngamankeun doang madak ieu urang kuari serba salah sebab aya pengamannya
neku kumaha ge teu bisa kebab lantarannya anak sakadar ngaman ke negara. Ulah milu ka dieu, ulah milu ka ditu. Sebab negara urang negara demokrasi. Geus kulantaran ngamankeun masjid besi aya nu nyerang amankeun, gereja ge amankeun, kelenteng amankeun, vihara amankeun, rangda amankeun. Nu penting aman. Ini bahaya nih jahe nih. Kamu aman kan? Saya aman kan? Udah di rumah saya aja ya. Aman udah. Tadi penting aman dia. Eta negara urang geus kitu. Kita bisa diandalkan yang berjuang tuh bisa. Sakadar ngamankeun. Kitu di negara urang sarua abri ge. Mantap. Nu ngendalikeunana lamun nu ngendalikeunana atuh nasionalis milu. Ngendalikeunana di urang teh kitu komunis milu. Nu ngendalikeunana kapitalis milu. Nu ngendalikeunana muslim bakal milu. Sebab di henteu-henteu ge muslim mah aya kecenderungan bae ka agama lamun nu kuat. Selama ieu urang boga presiden teh ya kieu-kieu bae. Jadi napas agama nate kadieu kaditu. Ketika Islam milu ka Islam. Ketika itu naon ngaranna Kristen milu ka Kristen. Itu jelas. Larangan-larangan. Sebab kabeh kudu diais. Sanggup los, teh sanggup ulah. Iku kudu jago jadi presiden di Indonesia mah jago zohir jago batin. Eta hese lah. Sebab nagarana lain negara Al-Qur'anul Karim. Mangga bae. Betah atuh los terus ge negara urang ieu. Teu betah atuh terserah urang. Dikumahakeun ieu negara? Mangga. Teh. Kumaha lamun imahna ngahiji wa muttasilatun hirzun ma'iglakihi wa hafizin walau naib. Lamun imah ngahiji perumahan narempel tama imah sabilik kuduaan imah RSS tama. Rumah sangat sempit. Ai imana anu kelas miliar batun teh di dieu beta kedaton imah teh atuh geus ngahiji hiji-hiji. Terus ka ditu Gading, terus Kelapa Gading wae eta batu hiji-hiji. Tah nu meulina ge atuh nu baroga duit deui bae, nya meulina ge teh hiji, dua, tilu, nya meulina ge. Lah jang jualeun deui sarua bae. Ari kitu mah iman urang ngahiji. Sempit. Atawa lembur di lembur urang ngahiji. Ngan kuari mah lembur teh sanajan imah ngahiji kos misah. Jadi urang teh kuari geus berubah 180 derajat. Kamari ieu keur kula masih leutik keneh aya jelema nurunkeun kenteng salembur. Naikkeun kenteng salembur. Imah bisa dipindahkeun digotong salembur ngagotong imah. Di imah lagi mah kayu ieu. Bo inget bae. Imah da dipindahkeun jauh bangsa 10 meter digarotong ku masyarakat. 1 2 3 brek 1 2 3 brek ieu pindahkeun. Kapindahkeun imah. Eta teh kunaon eta ku bersatuna. Sumur hiji ku kabehan. Warungnya salembur teh paling hiji paling dua. Warung salembur hiji paling dua. Eta teh kos kari itu sarapuk, jelema teh sarapuk. Masyaallah, nikmat sarapuk. Urang dieu ngaranna Cilongok Ciwaru. Urang kidul Gardu, tuh jalan jauh kan ti dieu ka ditu.
di ditu aya anu endeu kabangun imah naikkeun kenteng masyaallah lillahi ta'ala Allahu akbar kadari itu milu nurunkeun kenteng sarua bae masang reng geus teu kudu make hese-hese asal dibere ukuranana bae mantak nyaho baheula ka ukuran eta ge reng lantaran pernah nyaksian tinggal nyieun bae eta make awit eta ukuran sakieu asal dikitukeun sret tadinya prok sret prok kitu nyaho teh baheula keleutik sok neulekeun we masyaallah eta kebersamaan imah jarau silih jaga tapi kuari imah nempel saling curiga imah nempel saling curiga imah deket saling curiga boro-boro jeung dengdengan kakak adik saling curiga boro-boro kakak adik salaki jeung pamajikan silih curiga goblok teu coba so majikan ada teu beunang nyimpen duit salah sok leungit bae orang salakina deui sarua mun nyimpen duit teu menang sambarangan leungit bae horeng pamajikanana akibat tina silih paling otomatis silih curiga geus teu nyaman tah hirup kos kitu tah teu nyaman tah hirup kudu ge urang aya imah mah tuh bebeja kak tadi kula jogot duit sabaraha duit tah aya 1000 2000 bag-balaja oh masalah isuk nyokot deui 1000 2000 masalah giliran bae nyokot da 500.000 teh bebeja kakak leungit duit sabaraha 500.000 ih gaho kayak sabulan leungit deui bebeja di 1 juta jak kakak leungit ih gaho meunang be 4 bulan meuli emas cek salaki da isi meuli emas ieu tuh milik mah diatur ku Allah beula ngadalil sia teh orang Lampung aja barak anak marana kan di dieu tuh geus kos kararitu nah imam muttasilatun ngahiji berarti kan silih jaga ngahiji mah mantak alamun di kitu perumahan mah aya satpama urang didinya beta di Talaga aya satpam komo ka dieu mah ka BSD BSD 1 2 aya satpam eta penjaga keamanan mun urang deuk asup ka dinya teh tanya ku satpam mau kunjungan ke rumah siapa oh bawa KTP enggak lamun asing kecuali biasanya nanya nah eta penjaga anu kos kitu ngaranna di lembur makan teh penjaga di lembur mah tapi ngahiji baheula makan silih jaga Islamun aya tatangga teh mah ieu bangun sarepi amat cenah tatangga ka mana ya oh kakarak nanya heueuh nya mah keur nyaba masyaallah kurang teu bebeja dijaga antakan ku tatangga baheula makan kos kitu kuari mah eta mah ka sarepi amat teh kaya pamalingan gitu bila perlunya ana pamalinganna ih negara urang teh geus saling curiga sesama tetangga saling curiga asup ka masjid geus teu aman asup ka masjid teh lain khusus salat sendal aing sendal ieu geus sok leungit asup ka masjid geus teu aman berarti kan eta ka masjid teu rek salat kabeh teu rek salat kabeh berarti aya macem-macem eta indikator tuh aya ka dieu mah ka majelis ieu tilok aya anu engka dengem leungit sendal tilok lantaran sendalna jepit kabeh modoh lah sakieu teh deuk kae dolo bos malah sabelah lain berarti tertanda nu ngaraji ka dieu sarusak kabeh heuh mah susah mah beban ja beban sebenarnya sendal jepit na anakna hiji nu kakana hiji jadi sabelah beureum sabelah hideung geus nya pede bae nya mah kocrek turun make nu bener tolol tuh coba imah hiji muttasilah lamun imahna ditutup tur aya nu ngajagaan sanajan hees eta termasuk hirzun pamalingan asup ka lembur
kemudian di lembur teh aya nu sok ngajagaan tandang aya nu ngajagaan aya anu sok nongkrong berarti naon tah ngaranna ronda aya nu ngaronda nongkrong oh berarti giliran RT anu ronda eta anu ngarondaan ge eta termasuk penjaga imah dikunci nu ronda aya kabeneran aya pamalingan asup ka hiji imah atuh papinter-pinter bae jeung pamalingan nu ronda ka ditu pamalingan ka dieu nu ronda ka dieu pamalingan ka ditu atuh kitu kitu bae geus tah giliran nu ronda kan nu ronda mah kitu nu ronda mah nyaho-nyaho dangdeur sabaris eueuh bae cak nu boga dangdeur teh aing mah mending teu di rondaan budak dangdeur aing eta doronda eta pagaweanan jadi horeng teh mah tuh pagar makan tanaman cak ronda teh sabira dangdeur teu embe-embe acan kitu ngomongna deui geus tah ieu pamalingan asup ka lembur padahal aya nu ronda berarti pihir sih namun beunang potong leungeunna sanajan nu rondana hees walau naibu wa ma'fatihi wa naumihi garu hirzin lailan lamun imana ngaiji di lembur tur aya nu ngajagaan ronda ngan dibuka imanan teh ditutup teh dikunci ieu termasuk lain hirzi imah ti penting mah kudu dikunci bae tutup wa kada naharon gitu kayaknya berang tetep bae ari urangna lengah mah atuh asup bae pamalingan ku ari pamalingan ti berang los jelema karyawan di ka pabrik dikaluarkeun motor ka hareupeun kontrakan atawa ka hareupeun imana kemudian dipanaskan jatuhkan pamalingan ngintip bae motor geus panas eta karyawan nyokot pet heula ka jero atawa ieu helm sempet ka jero doang helm geus aya di meja tengah kaluar deui keluar motor pamalingan ya cek malingan geus panas motor mantep ya sakeun ieu geus dipanaskeun ku nu boga atuh tiga sedur bae tinggal nu boga bae neuleuh hoi cak pamalingan dadah hoi berbae bari pamalingan kos kitu ibu-ibu atau bapak-bapak sok ka Indomaret sok lah 10 menit ge henteu jaba balanjana ge lah sapira aya hiji perkara nu dibeli keluar motor geus eueuh pamalingan teh ti beurang ku ari masyaallah geus teh isin-isin maling ti beurang geus teh sieun-sieun maling teh ti beurang deres tabah urusanana motor kolektor keur parkir di sisi sawah diasupkeun bae ku jada ngan eta hebat pamalingan nu boga kolektor kan kali itu ka imah kunyana biasa deui dihirupeun heula pacak babaturanana we emang kolektor kana padahal maling eta bisaan eta niru-niru nu boga kolektor ieu di atuh ditaranya ku babaturanna ge geus atuh ngecan balik ngecan heulanan dia tanggung kan geus ari itu defuakeun ka mobil jana teh kadinya nu bogana ai kolektor ai gau tadi sana dudududud aing mah dudududud di mana ingkeur dahar ceker sugan teh pamang tuh coba ku baca coba halalin terjasa ya Allah ya Rabbi deres keneh tamah maling motor di Indomaret maling motor keur dipanaskeun kitu keneh mobil deres DPR mah di meja maling di meja nya mah PNS mah make birokrasi maling teh teu ararisieun ka rakyat dereslah rakyat mah Allah mah sami'un alim sami'un basir neleukeun nyana hei dedi cak Allah mun dedi teh mah eta neraka sia eta dideleukeun ku Allah teh isina masyaallah kan
atuh nu aya imanan anu isi ge imanan mah tuh justru jadi DPR teh hayang kietana hendak teu wauh we lajeng masyarakat mbungka pangijeng masyarakat naon sebabnya na boga salah lamun nyana teu boga salah jeung masyarakat ngahiji biasa kulantaran nyana boga salah asa didelekeun bae ku masyarakat tarolah keur jeung Allah mah teu nyana teu ngahiji jeung masyarakat sebab asa didelekeun kasalahan nyana perasaan mah teu bisa dibobodok nu mantak ku ari bupati gubernur tengah hiji teh lantaran boga rarasa kos gitulah negara urang asal asup kadinya boro-boro nulain kiai korupsi bae geus disiapkeun birokrasi cara-cara korupsi mantak sakola ge eta teh sakola jadi jang ngabebener nagara jang cara bagaimana supaya korupsi tidak ketahuan eta sakola teh kos itu ya Allah ya Rabb enterek minterkeun bangsa buku nu baheula mah pan diturunkeun kelas 1 2 3 6 ieu bukuna aja ieu kene palinter kan jelema terus diturunkeun di palinter jakula ge make buku urut kakak kula teteh kula nu baheula oh ieu taman pamekarja eta kene terus bae ilmu alam ja eta kene kuari mah teu bisa lantaran tidak ada gegetun iya tidak bisa menggeget dia entar minter gitu. Masya Allah kos gitulah bentuk negara urang betah atuh masalah ieu kerja kita doang lah cenah kitu kudu dicaritakeun emang kunaon geus leuwih nyawa kula ai kitu ona ai itu kula masa kelumit bae teu pinteran ente kos kitu mah jaingin yang disia ieu negara urang ieu cerita pamalingan itu bongan aya babna bab maling koreng urang kabehan pamalingan asal jadi pemerintah berarti jadi pamalingan jadi polisi raja maling abri mbahna maling pancen kiai kitu amat itu nyaho aing nyaho jasa ka polisi lamun dibukakeun bahwa cara-cara malingnya nyaho moal tidak boleh dong membongkar aib seseorang gak boleh abri atuh nyaho jasa aja malingna ngan kaajin teh mah urusan nyana mangpaatna baja aya atuh polisi kamangpaatanana aya ngajagaan negara jeung kadang-kadang aya ngabantuanana kitu keneh abri geus aya mangpaatna kajeun ke hitung-hitungan mah di akhirat mah terakhir hitung-hitunganana bener jeung salah nangkel di akhirat ga abri gaya nu bener polisi gaya nu bener hiji dua malah tina 1000 hiji mah meureun aya loba amat heuh situlah pokokna sepira jangan gak jagaan nu joget jagaan nu mabok jagaan nu zina jagaan iya pengalihan lantaran di Jakarta di bombardir aya ge di hotel jagaan ku polisi hotel ngajagaan we zina tuh di anu digelar deui ngajagaan baheula mah di saritem dijagaan tuh ya polisi boga ngajagaan ngamankeun baik nu bener maupun nu jahat yang penting aman. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fatara alladhina fi qulubihim maradun yusari'una fihim yaquluna nakhsha an tusibana da'irah فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر
عِندِهِ فَيُصْبِحُوا عَلَى مَا أَسَرُّوا فِي أَنفُسِهِمْ نَادِمِينَ. Wallahu a'lamu bimuradi. Fatara maka ningali sira Muhammad alladzina ingong ake kang ikut tetep ing dalam pirang-pirang atine alladzina maradun utai gering dha'fu tiqadin tegese lemah pertekadan. Abdullah bin Ubay al-Munafiq ya ki Abdullah bin Ubay al-Munafiq kang munafik yusariuna ale age-agean ya alladzina kabehim ing dalam Yahud lan Nasrani lan Nasara fi mualatihim tegesing dalam asia-asian ing Yahudi Nasara yaquluna ala ucap ya alladzina fi qulubihim maradun muta'adzirina an halakang sasadu kabehan saking mualat nakhsha tusibana ing labana akhsha wa di ingsun sadaya tangenani na ingsun sadaya dairatun apa bencana yaduru bihadaru kang muter biha kalawan daerah apa dahru ben apa daru zaman alaina ingat ingsun sadaya min jadabin saking paila au galabatin atawa dan lindi wala yatim wa Muhammadin lan lale orana sempurna apa perkara Muhammad atu pala yamiruna maka ngaembargo atau ngabekot aya Yahudi lan Nasrani na ingsun sadaya atau maka orang ngayakeun papanganan ya Yahudi Nasrani na ingsun sadaya qala ta'ala ngadaw Allah ta'ala fa asallahu maka manawasaf Allah iku yen tanekan ya Allah bil fatih kalawan ngamenangkeun bin nafsi tegese kalawan nulungi nabihi kalawan kadue nabi Allah di azhari dinihi kena ngalahirkeun agamane Allah amri min ini atawa perkara kang tetep saking sanding Allah bihat kisatil munafikin kalawan ngabuka atau ngarumpak tutup ongkang munafik kabeh waktu dhahihim lan kama melehe ya munafikin Yusbihu magadadi yang munafikin gabe alama asaru ingat sebarang kang nyamarkan yang munafikin gabe piampusim dalam pirang awak yang dalam pirang atine munafikin minasyaki yatana saking mang-mang wa mualatil kufar lan asia-asian ing pirang-pirang kafir nadimina iku kang kaduhung kabeh wa yaqulul ladzina amanu ahaula'il ladzina aqsamu billahi jahda aymanihim innahum lama'akum habitat a'maluhum fa asbahu khasirin wallahu a'lamu bimuradihi wa yaqululan ngucap bi rabbika lawan dan baca ropa istinapan ala istinab biwawin wa duna kalawan wawulan orana wawu wa yaqulu atawa yaqulu bin nasbi kelan galawan dan mazana lan dan baca nasab aqtufana dan atau bakenala yatia ing atas lapan yatia wa yaqulu lan ngucap sapa alladzina wong ake amanu kang padang imankeun ya alladzina kabeh li ba'dihim kalu setengah ya alladzina idza hutika satum tatkala den langgar opo itu tutup ya munafikin ta'ajuban karena ada ta'ajub ulai anda tahu-tahu kila samudayane wong alladzina ikung ake aqsamu kang pada sarumpaya alladzina kabilaing Allah jada imanim kalawan nemen pirang sumpah ya alladzina goya tajhadim kalawan katog ittihade atau nemen-nemene alladzina fiha ing dalam iman innahum lama'akum ing satuhune alladzina ikut tetap sumertana sira kabeh fidini ing dalam agama qala ta'ala ngadaw Allah ta'ala ing lafal habitat a'maluhum habitat lebur batalat tegese batal apa amaluhum pirang-pirang amale alladzina salihatu kang saleh fa asbahu maka dadi alladzina sariku dadi alladzina khasidina iku kang tuna kabeh di dunya ing dunya bil fasihati fil fadihati kalawan dan memeleh al akhirat dalam akhirat bil iqabi kalawan dan siksa kamari Gusti Allah geus ngajelaskeun sing hade ulah aya dedeh-dedehan jeung asih-asihan
larangan keras antara mukminin jeung kafirin aya larangan ulah nyieun pamimpin ti golongan Yahudi jeung Nasrani ulah sama sakali ieu teh terus berjalan sampai yaumul qiyamah. Ya ayyuhalladzina amanu wahai jelema nu ariman di Indonesia khususna kiwari la tattakhidul yahuda wan nasara auliya ulah rek ngajaradikeun Yahudi jeung Nasrani sebagai wali-wali sebagai pemimpin-pemimpin pengurus-pengurus ulah bae sama sakali nyana mah ba'duhum auliya'u ba'd sebahagian Yahudi jeung Nasrani eta dedeh-dedehan asih-asihan aya persekongkolan lantaran nyana sarua dina pada kupurna geus Yahudi jeung Nasrani mah memang ngahaja nyana teh deuk ngahancurkeun Islam tiba heula terus datang ka kuari huhahehe ge tetep deuk ngahancurkeun Islam di zaman Kangjeng Nabi diutus datang ka kuari terus berusaha dibeakeun Islam tapi kersading Gusti masih keneh boro-boro diurang di Amerika nage Islam teh aya di Inggris Islam malah beki kuat ayeuna di Jerman Islam aya di Perancis malah keur nyieun masjid ayeuna di Perancis ieu hese dileungitkeun moal bisa tuh terus bae agama ke geus tereh jasa ka kiamat kakarak geus eueuh pasantren kos kieu aya bangsa pesantren-pesantren anu ngan sakadar ngaran pesantren unggul di jero nama nu lain ngaji geus kabawa arahna ka liberal ka ditu geus kabawa ka kapitalis ka ditu eta kakarak terjadi kiamat kuari mah paling kacau-kacau bae kacau mah pasti jasa tapi masih kene aya nu handal aya nu kene nu handle aya nu ke aya kene anu gagah urang mun ngadenge Osama bae ge masih kene alhamdulillahirabbil urang ngadenge kitu Saddam Hussein hudang dunia kabeh alhamdulillahirabbil alamin kuari lumayan lain lumayan najed ge sakitu ge lumayan walaupun diisukeun aya persekongkolan tapi tetap gerak-gerakna masih kene eksis masih kene hebat masih kene luar biasa. Nah iyalah dunia Islam kuari keur dibombardir. Geus teu nyaho naon-naon Yahudi mah, pokona hancurkeun. Geus sabaraha negara nu diajurkeun tanpa pamrih. Geus pugu Irak, sasaran kedua negara nu paling kuat adalah Iran, tetep bae bakal jasa. Bakal dibom ku Amerika, moal mang-mang deui bakal jasa tinggal tunggu waktuna bae. Memantaknya nama daripada lemah maningan terus bae ngalawan sebab lemah jeung gagah terus dibombay mulai ti kuari dididik budak ti SD keneh supaya resep perang di Iran mah sebab sasaran setelah Irak adalah Iran engke beres Iran Cikupa tuh panggilan nama lodar orang Cikubang geus pokona sebab didihnya aya citra nah eta pusatna di dinya masyaallah di ditu maka senjata anu ampuh F150 ari urang Cikupana make pepletokan cedek mangkaning takal darawakna geus eueuh geus siap bae nasib urang Cikupa mah kumaha bae nah ieu lain lalagaan ieu teh diincer Indonesia teh sebab mayoritasna Islamna termasuk kuat lain lalagaan ieu teh Islam termasuk sadunia teh termasuk kuat Indonesia. Aya satu keanehan di Amerika teh di Pentagonnya ngarobrol musyawarah para seton-seton. Ada apa ini di Indonesia? Geus sabaraha puluh tahun geus sabaraha triliun nya ngabeakeun danana jang kristenisasi Indonesia ya tapi tetep teger bae. Maut ieu col muncul deui. Maut ieu col muncul deui. Masyaallah alhamdulillahirabbil alamin sangkilang bok-bok nagarana rakyat nama tetep utuh. Diais kunyana nagarana pemerintahanana rakyat tetap anti Amerika kaje deui kumaha ge nu penting mah sarolat gararaji ibadah geus biasa kitu pokona mah ke ujung-ujungna mah tenang we perang we kajeun kumaha yakin jasa ieu mah perang jasa yakin jasa
lain 100% deh, 100 sama 100 lah. Perang biasa ya, ada kumaha perang atuh. Ndeu kumaha perang mimiti perang pasti jeung pemerintah ieu mah di Indonesia mah. Lantaran pemerintahanna geus benar-benar liberal, air rakyatna masih kene make Quran. Berarti pajiin pemerintah kakenca, masyarakat kakatuhu. Diais kiai-kiaina supaya masuk liberal. Hiji dua asup deui ka urang. Nu diliberalkeun 50 dibawa ke Amerika, dibere dididik, ditanggal liberalkeun. Jil ngaranna. Tetep bae datang ka urang disengserikeun ku santri. Hehehe. Bergerak sia di ditu mal bisa. Haram marhaba, bida marhaba, malah embat marhabana. Dicelinyana deui. Teu bisa ka Indonesia heran ya. Heran. Nyana teh heran di negara lain mah teu kieu-kieu teuing tapi di Indonesia masyaallah tita ulah ta ila hadarati geus ku Muhammadiyah geus ku Persis geus ku PKS geus tita ulah malah make sapeker ila hadarati sial cek cenah teh tetep bae teu bisa bingung di Amerika geus triliunan ieu teh misionaris lagi anu ti Belanda nu di Sukabumi teh anu di Belanda malah asup Islam. Anu di Bandung nu kuarikeun ka urang umurna 60 tahun anu jadi besan LB Murdadi malah ngaco luar biasa termasuk Irene eta ge termasuk luar biasa dan sederetan misionaris anu bener-bener boga misi ti Vatikan ti Roma ka urang marah harasup Islam aya naon di Indonesia luar biasa istimewa alhamdulillahirabbil alamin seger bae di Indonesia komo muludan mah dog beres bawa berkat seger eta. Ih, kita bisa dilegitkeun teu bisa. Matak lamun nanyakeun pasar Cikupa jeung pasar Kemis, ieu sih iraha nyenggolna tukang cau caknya ketika bulan Maulud. Datang ka cau nu petot beak kabeh. Berkah Kangjeng Nabi cau nu petot bae beak geus pokona. Nu disebut cau hansip teh beak kabeh. Ieu berkah Maulud. Insyaallah. Eseun di Indonesia mah lain lalagaan sebab di golongannya anak malah sudomo teh lain jelema leutik kemudian nyana teh diutus ku Vatikan ka dieu titah ngakristenkeun Indonesia kristenisasi modalnya na bage miliaran encan ti ditu dibere hidayah ku Gusti Allah asup Islam nyana kuari ngomongna Islam bae cak nyana teh jangan sekali-kali ikut agama Kristen salah itu ceknya salah komo imanu di Bandung teh Matius ngomong nage salah total orang yang masuk Kristen itu salah sebab tidak ada instruksi dari Tuhan bahwa Isa adalah Tuhan tidak ada lamun dibacakan sejarah nanti memeh Kangjeng Nabi 300 tahun sebelum Kangjeng 350 tahun sebelum Kangjeng Nabi eta teh aya itu perkumpulan dewan-dewan gereja ngabahas tentang ketuhanan yang asli dibahas bahwa Isa mah bukan Tuhan dicerca langsung harus dituhankan tak iya anu besar anu gede-gedean mah setelah Konstantinopel tak eta teh anu trinitas Bapa adalah Tuhan Anak adalah Tuhan, Roh Kudus adalah Tuhan. Tetapi kita bingung katanya Tuhan itu kan satu. Maka yang tiga kita jadikan satu. Kumaha sih eta heran? Heran emang tilu jadi hiji. Nah, iyalah maka Konstantinopel teh aya tilu. Aya Konstantinopel 1 musyawarah pertama pada tahun sekian, yang kedua, yang ketiga. Nah, ieu kuari teh geus berjumlah 12 kali kumpulan gereja dunia. Jangan mengkaburkan Tuhan yang asli. Tidak ada instruksi dari Allah bahwa Isa adalah Tuhan, tidak ada. Maryam adalah bukan Tuhan. Roh Kudus Jibril adalah bukan Tuhan. Di Injil asli nama Bibelna kos kitu tah kuari dipengkol-pengkolkeun Sudomo nyana ngomong, Matius ngomong. Dan berbagai misionaris nu baheula ngiristenkeun Indonesia ngaromong salah itu coba gedengekeun pidatona. Nah iyalah nu mantap kurang aneh ieu kuari di urang teh Kristen teh berkembang padahal geus disalah-salahkeun geus dilain-lainkeun aslina Injil mah Tuhan adalah Allah Subhanahu. Nabi Isa adalah seorang rasul utusannya tidak berbeda dengan Kangjeng Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam ngan kulantaran kerajaan kaisar kekaisaranana dek ditimbulkeun deui sedengkeun ca Kangjeng Nabi la kaisara ba'dahu kaisar sabada paehna kaisar tidak ada ca Kangjeng Nabi la kaisara la kisra ba'da mauti tidak ada Kisra setelah mati Kisra ca Kangjeng Nabi bener ti Kangjeng Nabi kaisar jeung Kisra nah kadir kekaisaran teh bahasa Kangjeng Nabi kaisar di urang mah kaisar kekaisaran teh geus mentak hayang timbul deui melalui dewan-dewan gereja itulah disebut konsili adalah kumpulan-kumpulan dewan-dewan gereja nek ngaburkan Tuhan anu asli terus ti mimiti kadua katilu kaopat kalima kagenep katujuh nah setelah katujuh ti Paus Panas Yohanes nu kamari modar nah kuari timbul deui geus aya konsili anu kesekian kalina ieu kuari teh kuari keur mejeuna luar biasa anu kunyana diulah-ulah zina diulah-ulah seks malah nyana kamari skandal seks nyanana paus na coba nu kunyana diulah-ulah orang suci mah teu meunang jeung awewe ayeuna hudang bingung nyana jadi jelema suci hayang tapi nu ieu na hayang disucikeun deui Masya Allah nah guys kan bae mah urusannya anak dek nipu urang mah dek nipu Al-Quran dek nipu mukminin pek urusannya anak urusan urang mah urusan urang bae urang nu mayoritas Islam di Indonesia sing hade la tattakhidhu ulah ngajadikeun maraneh kabeh al yahuda wan nasara aulia RT ulah Nasrani RW ulah Nasrani lurah camat ulah Yahudi Nasrani bupati ulah Yahudi Nasrani terus sampai presiden ulah alhamdulillah di urang mah teu pernah aya presiden Nasrani teu pernah aya presiden Yahudi teu pernah ngan diluhureun presiden aya aduh leuwih parah tuh boneka-boneka na ieu di urang teh. Kitu memang keayaan Indonesia mah ieu mah sakadar nyaho bae. Asal nyaho bae bahwa negara urang mah dikuasai ku eta, ku bule. Nu kuari mah hideung. Tah di urang tetap Islam tapi berusaha nyana supaya ulah mengenal Al-Qur'an. Liberalkeun. Kapitaliskeun yeuh negara teh. Maka nini urang baheula ngomong ceng sing hade engke mah unggal masjid hiji gereja hiji masjid hiji gereja hiji masjid hiji gereja lain kasap nini urang lantaran penggede di luhur setelah berjuang ieu menandatangani demokrasi nah ieu demokrasi teh kos kieu ieu ya dengan hak asasi manusia HAM angges-angges urusanana tetep bae nu gede makin gede nu leutik makin leutik nu gede ngegelek ka nu leutik nyepak ngikut ka nu leutik ieu adalah HAM kos kieu urusanana sapira hukum buatan manusia moal aya hukum nu paling jujur jeung adil kecuali nu boga hukumna nu nyieun hukum Allah Subhanahu wa ta'ala urang geus teu percaya ka hukum Al-Qur'an malah percayaan ka hukum buatan manusia nu bisa digulak-gilekeun nu taun ieu mah kieu taun itu mah kitu buatan manusia eta nu ku urang dipercayai ai Qur'an mah nu paten ti Gusti Allah urang kurang percaya ngomong doang percaya buktina teu dilaksanakeun buktina teu dilaksanakeun ieu teh eueuh hiji hukum anu tertera menang ti Al-Qur'anul Karim berarti negara urang teh bisa disebutkan negara bok-brok jadi bok-brok bin itu negara tapi urang nama alhamdulillahirabbil alamin di tengah-tengah kebok-brokan negara lantaran nyata make Al-Qur'an berarti bok-brok teu make Al-Qur'an teh make buatan manusia di tengah-tengah kebok-brokan pemerintah tapi tetep bae anu dijadikeun wali ku Gusti Allah rakyat teh anu geus 12 kali jadi wali teh wali aya dijadikeun ulama sholihin loba sholihin dan lain-lain sebagainya iyalah di tengah-tengah kebok-brokan negara tapi alhamdulillahirabbil
urang bisa ngadengkeun Al-Qur'an, bisa ngajelaskeun Al-Qur'an. Bahkan anu make mah kajen teuing batur mah aing mah embung atuh aing kudu ambalayah mah jeung geus tereh paeh kredit aing mah moal aing mah bunga bank aing mah moal geus teuing yang sia tah mah urusan ngamajukeun nagara majukeun ku sia aing mah nyaho sadepa deui nyaho dua depa deui bakal paeh nu geus bak geus loba tah di Indonesia mah nu kos karah itu mantan pemerintah bae mantan DPR mantan pemerintah ngaromong kerja di pemerintah mah cedak kula aut-autan kiai gua mah hayang ieu tobat kumaha carana tobat dibere ku kula jalan berarti kan eta di jero hate leutik namanya kerja di pemerintah ge ceurik leutik sabarang ceurik bertentangan camat bae ge loba nu bertentangan jeung nuranina sarua bupati ge di nuranina mah aing teh jalain ki didikan awal nama basic nama ieu teh alif jabar abe jabar ba ieu teh lain kieu tapi ka dieuna nah kulantaran nafsu tek bae eureun jadi bupatina atawa geus kolot masih keneh ngan geus kolot merenung nyana eta kos kitu teh hese lain lalagaan lamun lain hidayah ti Gusti Allah Subhanahu wa taala nah ieu ulah sekali-kali di urang henteu alhamdulillah walaupun dimonopoli ku nyana bodoh nu penting mah urang kuari ngadirikeun sing hade ngadirikeun lurah sing ade nu nyahoeun ka alif jabar abe jabar ba aba mim jabar ta min jabar ma ta jabar ta mata sing jare sia jabar ja sia mata sia sing ade ta itu keneh bangsa bupatina gubernurna anu bener-bener cinta bangsa jeung nagara nu bisa ngabangun ulah sambarangan atuh ieu hartina ai bagus jeung jujur jasa mah moal ngan lumayan bae di tengah-tengah kerbok-brok aya nu lumayan urang di jero nu lumayan abeh ngeunaheun lalugina teu pati hararedang teuing ka pasar ngeunaheun urus surat menyurat ka kantor aya nu ngurusan urang ngaji aman ka masjid berjamaah salat Jumat urang laluasa tah eta kos kitu tapan ngeunah di zaman Soeharto mapan kumaha gitu di zaman Soeharto loba itu instruksi gereja anu dipuatkeun melalui dewan melalui Soeharto truk putusan kudu terjemah teh eta di zaman Soeharto Pak kudu instruksi anu Jumat teh macam-macam kuari geus ada perintah batin geus ada henteu deui alhamdulillah tinggal kitu jeung kitu nah iyalah ulah sakali-kali deui nyin pamimpin Nasrani jeung Yahudi lantaran cak Allah indallaha la yahdil qaumaz jelema nu ngajadikeun pamimpin Yahudi jeung Nasrani zalim sedangkan cek Allah moal mere hidayah jeung petunjuk ka jelema nu zalim sing ade urang teh ulah termasuk jelema nu zalim fataral ladzina fi qulubihim maradun yusari'una fihim Muhammad anjeun bakal ningali ka jelema nu di jero hatena aya panyakitan aya lemah pertekadanan jeung keyakinan terhadap kepangeranan Allah jeung karasulan anjeun seperti Ki Abdullah bin Ubay anu bener-bener jadi tokoh munafik tah ieu bakal kadeul nyana engke gegeuraan nyalindung ka Yahudi jeung Nasrani nyana bakal ngajadikeun Yahudi sebagai pemimpin ninggalkeun anjeun yaquluna ngomong nakhsha tusibana dairah tempan urang kabehan besi kakeunaan ku bahaya ku bencana lamun urang teu nyalindung ka Yahudi jeung Nasrani engke di akhir urang bakal kumaha sedengkeun kepemimpinan Muhammad teh can jelas can sampurna kakarak endek agag-agagan hungkul lah mending nyalindung ka nu jelas bae ieu antara Abdullah bin Ubay jeung Ubadah bin Somit cak sariwayat mah ieu teh keur pelebah kitu naon ngaranna Khandaq ketika teh Ubay Abdullah bin Ubay teh ngobrol jeung Ubadah bin Somit begitu ngobrol cek manehanana kieu Ubadah jasa bener nama iya urang tepuguh dipimpin ku Muhammad perang sanggesa perang urang can karuhan menang jeung eleh mun urang eleh
kurang di embargo panku Yahudi hese dahar hese nginum dibekot ku Yahudi teh komo lamun ka dituna urang paila hujan-hujan kabelah dituna teh kemarau panjang sedengkeun nu boga duit papan Yahudi jeung Nasrani lamun urang ayeuna nuturkeun Muhammad bae asana paeh kalaparan urang geus aing mah kajian kukumaha ge deuk milu ka rombongan Yahudi bae kajian kukumaha ge tetep bae eta padahal mah nyana tatadina babarengan jeung mukminin tapi ketika dak berhadapan jeung kafir nyana endahan ngadukung ka ditu cak Ubadah bin Somit teh teu kitu cak Ubadah bin Somit kula mah ya kula ye kajian kukumaha ge tetep bae deuk ngadukung mukmin kula geus lila hirup jadi Yahudi geus lila kula bergaul jeung Nasrani jalu jelas urang teh ngan saukur nindes doang ja nu sabenerna mah kebenaran mah tetep aya di Muhammad tetep bae aing geus lila hirup jadi Yahudi jeung jadi Nasrani kuari mah aing mah deuk berbalik aing deuk jeung Muhammad bae Ubadah bin Somit mah bebeja ka Kangjeng Nabi kieu hampura Kangjeng lain kunaon eta Abdullah bin Ubay pan bareng jeung mukminin datang ka ditu nama endahan milu ka ditu tah ieu mah kula sakadar bebeja kula mah ieu mentah hampura deuk terus berjuang jeung Kangjeng kajian kukumaha tah aya kos kitu tah madak Abdullah bin Ubay mah ka kentong Yahudi tah cak nyana teh cak nyana munafik aing mah kajian kukumaha ge deuk jeung Yahudi bae deuk kajadikeun pamimpin teh Yahudi moal Muhammad ka ditu na hese dahar pan blon tah Abdullah tak eta teh keur diperbincangkeun gitu Kangjeng Nabi pantenya hoeun maka turunlah ayat fatarul ladzina Muhammad anjeun bakal ningali ka jelema nu di jero hatena aya gering aya panyakitan lemah pertekadanana nyana gegeuraan bae dedeudehan asi-asian ngajadikeun pamimpin ka para Yahudi jeung Nasrani ieu bakal kadeule jelemana ngaranna Abdullah bin Ubay bin Salul nyawan geus ku Kangjeng Nabi ngomongna kumaha nyana yaquluna nakhsha bari mentah hampura ya ka Kangjeng Nabi kami berbalik na ka Yahudi rombongan Abdullah bin Ubay kami berbalik da ka rombongan Yahudi teh ye kami teh rarempan antusibana dairah besing ke perputaran waktu aya paila kami lamun milu ka Yahudi mah deres we disuplai lamun perang eleh kami mah tetep bae pan dikucuran sedengkeun walayati amru Muhammadin can sampurna urusan Muhammad mah engke ka ditu namun kami nuturkeun Muhammad fala yamiruna moal anu mere dahar nginum kami ke dibekot tah daripada kami dibekot di embargo maning kami mah milu ka rombongan Yahudi tarolol tak eta kos kitu tadi zaman perang 45 ge kamari emang teu saeutik kitu nu belok ka Belanda loba jasa anu tadina bangun teger dah dibere susu doang susu dibere susu ku Belanda teh milu ka Belanda ngabocor-bocorkeun rahasia negara teu saeutik eta nu kos itu prajurit teh lah aing daripada paeh berjuang ja kieu-kieu keneh mendingan ieu bae geus puguh kacang aya susu aya malah aya susu nu eta ge aya teu saeutik teh di urang ge kos itu masyaallah ya kari atuh kiai ge sarua bae aing berjuang negakeun agama Allah deuk bae dipanggil ku Golkar dayahna ieu bae bae naik panggung hidup aing nu kamari mamawa takrib nu kamari mamawa riad ku hari mamawa anak map hidup pan eta teh ngahidup liberal ngaranna nu manta kiai ararembung ge lain teu bisa ngomong lain teu bisa naon jadi kos kitu teh ji pan aing ngagugulung Quran pan Quran mah bertolak belakang jeung eta demokrasi jadi Quran mah aya ge demokrasi teh di jero syariat ari ieu mah demokrasi teh jadi huluna jadi kadituna teh pan ieu teh pemerintahan pan lain Quran ai sapopoe nu diceklan takrib jeung riad ai di panggung hedo cakal lagi tolol teh kiai morosot baralik santri baralik geus lain Quran deui baralik kiai Golkar rata-rata muridna baralik kabeh nyana sok mikiran kunaon nya jaca aing cenah maca kitab kitu-kitu keneh ngajelaskeun kitu-kitu keneh hate sia kiai goblok emang golan pan ku sia teh dibilukeun hate sia ka demokrasi ham
pam ka ditu panu dipabaca ku sia Quran disampaikan ka santri Quran ai sia hidup-hidup ta eta Allah nalekeun tolol ta budak ngagugulung Quran tapi anu dihidup-hidup gitu Amerika nu dihidup-hidup Belanda tolol sama kiai itu nu lain kiai oh nah memang pinarakaeun sia cak lain kiai sial atuh kumaha tah hidup-hidup kos gitu ieu mah keur carita hukum nu asli mah Al-Qur'an dibawa ku kiai dikitabkeun jadi takrib jadi riad kebelah dituna nu ku urang dibaca tadi kebelah dituna mah atuh ku Imam Syafi'i ayeuna kujana ngan dibaca doang nu dipake eta kitabna salah tuh tanu mantak teu percaya ku masyarakat rukun wudu nu kaluar disungut kiai Golkar teu laku bae kajian hukum lagi di zaman Soeharto mamarahannya nak marah tinggal marah aja sama Allah nu teu ngalakukeunana sabab naon lain disungut lain di hati ai hatena Golkar ai sungutna Quran itu bertolak belakang budak leutik ge ngisi ngan hitutan tut budak leutik hitutan besi teu kaharti salah hatena tah hate salah lain ngagungkeun Al-Qur'an deui tapi liberalisasi berarti ka dituna kristenisasi teh kiai anu ngahayu-hayu di dinya teh berarti ngangristenkeun gitu teh mun dijerokeun mah ku urang janten aing mah sia katipu nya ge henteu ngan katipu sia teh yaho berarti sia ieu teh cenah aing mah ngan seukur dibere motor doang leg-leg ku sia motor oh jerona kos kitu teh cenah meureun teh mah zaman Soeharto zaman kuari mah mimbabi aola zaman kuari mah sawaun kana fi zaman Soeharto wa sawaun kana fi zamami di zaman SBY iya pada baik ge iya ge weh orang beda emang konon sih mah aduh juri kurang mau numpak kuda berka dieu tah atuh ya isi mah kedeleng bengong konon ge ora iso ya ya Allah ya Rabbi Gusti tah namantak mangga bae endek mah ulah urang naon sababna aing disarekan ku atuh ku Gusti Allah los ya are endek los aing endek mah pek hayuh bae tuh sia ngagugulung nu kos karana itu Qur'anna dibacakeun ka santrina tapi nyana hayu-hayu hukum menang manusia lamun nyaon kiaina tukang ibadah hudang ti peuting isin berarti lain di hati lain disugut isin atuh oh dibawa dipapagkeun make sedan dihidup-hidup ku masyarakat hidup kiai wah aing hebat cek dair naik kiai hidup nomor 2 hidup khairul umur awsatu aja kira teh pang bagusna tengahna aing awewe nu tengahna mah aja tolol teh kiai aduh sagada dipapagkeun dibere 3-4 juta eta Quran kunyana geus dilindes dileungitkeun mantak teu percaya lah daripada aing santri eueuh nyeun yayasan aing emang orientasi ka dunia atau dunia bae terus pelumpatanana jeung pelampiasan nyeun yayasan aing kajian kumaha ge sanawiyah aing pelampiasan lain berangkat ti mimiti dekat didik jelema nyeun ibtidaiyah sanawiyah ale eta mah rada deres sukos kitu mah eta nu pelampiasan santri aing baralik aing mah manying nyeun yayasan cek Allah tolol sia lain tobat ka aing endahan hayu gugulung ka situ beuki acur bae terus bae beuki bau maknawi aya diamban mah tuh make minyak zeungit maknawina hate jelema teu narima bau lantaran embung kanu bau-bau mah teu karasa lain tobat tambah leleb amun deuk make Al-Qur'an atuh bacakeun geus ngaraneh bae ka ditu tah nu sakola nu karuliah los kada itu sok saya terus kendaraan moal kebeli paling 1000 tahun doang los ayo santri-santri teh ulah geus ngadoakeun bae supaya aman ayo kudu milu aduh aing liwat dari teteh ayo kiai sorban make udang-udang oh ieu mah liwat keur kampanye gula mah liwat deuk kayak gitu mah terus make sorban make jubah deui jubah mah para di salat kiai tolol gula seuri beri jandela aing bau ka si eta bener aja acak-acakan ka dieu
acak-acakan nang saha ngacak-acakeun nang Allah atuh lantaran lain di hati lain di sumut beres tepuk kos kitu geus lamun aya kiai nu hidup-hidupan kos kitu teu kudu didoakeun gua sasa uji ajur sorangan nafsan tusibana dairah kami manumantak ngadukung Yahudi ge lantaran rempan geus aya bencana datang paila teh eleh perang teh sedangkeun nuturkeun Muhammad macan jelas walayati Muhammadin geus kaditu namun kami aya kasusahan falaya miruna moal aya nu mere sogokan jeung daharan kadahareun jeung inuman atuh kami diembargo teu kuat mandak maningan milu ka Yahudi bae sakadar mikiran beuteung mah kos kitu. Mentajak Allah fa'asallahu ayatiya bil fathi aw amrin min indi maka manawa Gusti Allah manawa ka Gusti Allah mah ieu adalah merupakan suatu kepastian lantaran di mana Allah dek ngadatangkeun kabagusan make bahasa paasa eta teh bahasa anu yakin jeung bahasa anu pasti. Jadi lain sakadar susuganan jeung boa-boa lain mamanawiyanan lain ngan bahasana bae fa'asallahu ayatiya padahal manana teh yakin jeung pasti fa'asallahu ayatiya pasti Allah bakal ngadatangkeun bil pati kalawan kemenangan lamun jelema memperjuangkeun agama total memperjuangkeun agama telurak lirik kana dunia telurak lirik kana materi telurak lirik kana makhluk fa'asallahu ayatiya bil pati pasti Allah bakal ngamenangkeun basi jasa ieu teh fa'asallahu ayatiya bil pati ngamenangkeun lantaran Kanjeng Nabi izhari diri keur ngajelaskeun keur ngaopenkeun keur ngebrekeun ngalahirkeun agama Allah subhanahu wa ta'ala pasti tapi ka Kanjeng Nabi teh dijelaskan fa'asallahu ayatiya bil fathi pasti Allah bakal mere kemenangan ditulungan bin nasri ni nabi bejakeun kitu Muhammad pasti ditulungan lantaran keur ngajelaskeun dakwah ngadakwahkeun nyampaikeun agama Allah nu asli ditulung ku Allah eta ka Kanjeng Nabi kuari ge sarua bae lamun ngajelaskeun anak lamun manehanana memang liilai kalimatilana beneran ditulungan ku Allah geus sabaraha kali dibunuh Osama bin Laden tetep bae ditulungan bae dan sederetan para wali-wali Allah di zaman kamari ieu zaman kejayaan Islam di zaman Raden Patah anu pohara jasa ditulungan terus kabelah dieuna eleh naon sababna ta lantaran izhar dina ieu setengah-setengah kiai bae ku ari boku urang kiai di deuleuna setengah-setengah agama 50% dunia 50% buktina ketika disogok daek ketika asup ka DPR jana kiai padahal mah geus lain ngagugulung agama deui ketika kiai jadi bupati geus teu ngomongkeun agama deui agama hanya jadi lipen doang padahal di jero nama deuk ngaraup keuntungan proyek ciu tuh mantak ieu Yahudi jeung Nasrani teh nyaho kelemahan Islam adalah duit cakena dibere ku nya deuk ieu naon majelis bangun nya naon deui sekolah bangun nya naon deui pondok pesantren bangun tak setelah dibangun lek bae menang ti Nasrani nyieun nya gereja belah dinya geus bae bisa ngomong cau au minimal cicing cak Yahudi jeung Nasrani teh sia aing nyieun gereja dinya eueun bisa ngomong lantaran eta masjid geus dibangieun negara kita kan demokrasi atuh udah sama-sama saya dukung kamu sekarang saya dukung kamu endahan kiaina anu ceramah saudara-saudara salantaran di negara urang manda negara demokrasi kamari urang dipanggieun masjid saking mewahna urang beribadah atuh tenang bebas ngeunaheun naon salahna nyana deuk nyieun gereja belah dinya yuk urang gotong royong di gerejanya tolong teu coba kiai goblok teu kiai aya eta di Cisoka hiji kiaina belah raja hiji kiaina nu kos sekarang itu teh pasar kemis doang eueuh
Alhamdulillah di pasar Kemis mah can kasogok masalahna padahal ngarep-ngarep sarua bae nya lagi. Jieu teh kumaha? Acak-acakan agama bentrok lah kiai jeung kiai ieu anti kiai itu mah kos kitu da kumaha tuh beuki bau bae di mata muslimin mukminin. Bau kajenting hebat jelemana kasep jelemana ngan kitu karakterna bau bae teu hayangan ilmu di dadana loba teu hayangan nyadap ilmuna naon sababna lantaran dipake salah sakadar dibere mobil doang dibangun yayasan doang nyana ngahayukeun gotong royong ka gereja naudzubillah min dzalik ieu lah kos kitu teh jauh kelemahanana nu mantak geus ulah bae geus ulah titik agama hiji geus sakitu bae malah mun bisa mah nulu dia teu kudu hayang berkat kecuali gede. Cenah kieu masuk gitu emang gitu sebenarnya di urang Fazallahu ayati bil fatibasi Allah bakal ngamenangkeun ka jelema anu ngajelaskeun agama anu murni agamana musuh ge hayang nyahoeun ieu agama nu asli teh kos kumaha sih atuh kaum muslim mah sanajan nu tilok salat ge aing ngadengkeun lah carana teh bener nu kumaha sih nu bener kumaha sih teh lah nyaho kuari mah cak kiai teh cak kiai mabok haram awas ya nyana mabok tapi tetep bae nyana ceramah goblok sia haram mabok nyana ge mabok padahal sia nyaho ti mana aing ngaji di kiai sia mabok aing lain deui aing mah aing hukum mah hukum cakeun teh eta tolol tah kos kitu teh goblok eta jelema nu kos kitu teh jadi tetep jarage ceramah ka batur mah ulah mah mabok sia haram sia mabok ulah lain cakeun teh aing mah lain deui aing mah lain pokona haram tah eta hasil daripada ngaji kunyana kadenge oh jaheun ngaji coba sebenarnya kredit haram apa henteu sih haram kredit zaman kuari teh haram aya ge kredit teh nu halal mun cash jeung kredit eta adalah akur hargana ketika teh akur haram riba nyana ngredit motor goblok sih haram tah sia ulah ka aing heula na lawan ka aing mah butuh siapa ulah itu tuh gue nu ngridit ribut nu ngridit ribut aing diharamkeun ku sia teu ngridit bae ieu aing mah ngaji atuh aing ge sarua ngaji sia ngridit teh atuh aing ge sarua ngridit sia ngridit atuh ulah marah teu tetep marah nu ngridit tolol eta jelema ya karim Azallahu ayati bil fati pasti Allah ngamenangkeun ka jelema nu ngadirikeun nganjeurkeun agama Allah anu bener ditulungan bae ku Allah au amrin min indih atawa Allah bakal ngadatangkeun perkara ti Gusti Allah langsung engke bakal katembong jelema nu kamari susulumputan munafekna dihareupeun mah subuhun daud tapi ditukangeun mah meurepan ta eta teh moal bisa kanyahoan kecuali langsung dibere nyaho ku Gusti Allah Subhanahu wa taala amrin milidi Muhammad bakal kanyahoan ke ge kadeu kabukang ke kedok para munafikin bakal kaisinan ke ge ku anjeun Muhammad bener bae nu tatadina Abdullah bin Ubay jeung serombonganna dihareupeun Kangjeng teh waduh bertekuk lutut kumaha cek Muhammad baik tapi ternyata kakara dihareupeun jeung lah permasalahan perang leutik tapi tetep baiknya ngagelok ka ditu nah ieu bakal kanyahoan cek Gusti Allah bener baik rombongan Abdullah bin Ubay bin Salul ieu adalah kanyahoan kedok kamunafikanana dibuka langsung ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala fayusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin maka jaradilah para munafikin teh kana naon nu kumanehna disamarkeun disimbutan di jero hatena kamang-mangan jeung asi-asian jeung para kafir hubungan-hubungan jeung para kafirin teh nadimina nyana kaduhung kabeh tatadina namanya teh hubungan jeung kafir teh disumput-sumput dibuni-buni
tadi mah kamang-mangan karaguan terhadap karasulan Kangjeng Nabi teh disumput-sumput, dibuni-buni, dirahasiakeun. Tapi kuari mah langsung ku Gusti Allah dibukakeun kamang-mangan terhadap anjeun Muhammad. Kemudian asi-asian jeung kapirin ngajadikeun kapirin-kapirin Nasrani jeung Yahudi teh sebagai tulang punggungna, sebagai pamimpinna. Kuari dijelaskeun ku Gusti Allah langsung. Jadi nyana akhirnya kabuka isin nu mantak payus bihu nadimin atuh akhirna nyana jadi isin kanyahoan ku Kangjeng Nabi bahwa dirina ieu adalah geus teu iman ka Kangjeng Nabi atuh makin menjadi-jadi ku ari mah wa yaqulul ladzina amanu ahaula'i alladzina aqsamu billahi jahda imanihim. Tinggal mukminin bae anu nyaksikeun karombongan Abdullah bin Ubay teh heran. Kabeh ngararobrol hareran kabeh. Heuy. Kunaon? Coba urang karumpul di dieu cek mukminin. Enak. Aya teh Abdullah bin Ubay dihareupeun mu Kangjeng pohara amat nya depakna depak. Luar biasa aju di urang ngunaheun jasa ngomongna. Jeung barahanna pohara jasa. Ih, eta Abdullah bin Ubay ku pohara asana urang daek nokohkeun kanyana mun aya nanaon teh mah nyalalah nu dihareupna jaka Muhammad sakitu depana ka urang sakieu sopana balabahna anu luar biasa eta Abdullah bin Ubay jeung babaturanana heran aing mah emang kunaon gitu aduh pan nyana teh ngomongna mah keur ieu nyana ngomongna innahum la ma'akum cak nyana ieu kami teh ieu babarengan jeung maneh ieu urang ka maneh ge babarengan sekarang kacai jadi salui kadarat jadi saloga kayu urang babarengan sasapa pahit saba manis pokokna mah yuk urang babarengan pan ngomong lah kos kitu eta Abdullah bin Ubay tak kos kitu tak tapi pan eta kuari deuleu tuh kuari nyana horeganan jeung Yahudi jeung Nasrani aduh ampun eta urang kapipu cak mukminin teh tak eta teh ngarobrol kos kali itu emplok-emplokan belah ditu ngobrol kitu belah dia ngomong ngeherankeun ka Abdullah bin Ubay anu nyana teh anu sabenerna ka Abdullah bin Ubay daek dipimpin lain kunaon buageurna jeung sopan santuna pinterna nu luar biasa mun ku urang kadeuleu di hadapan Kangjeng Nabi masyaallah ngusruk depak tapi horenganan hatena ka ditu tah ieu teh deuk nyaritakeun ayat kaheran-heranan mukminin ku tingkah Abdullah bin Ubay mantak wa yaqul ladzina amanu nyarita jelema nu arariman libadihim kasawarehna ketika dibongkar kedokna para Yahudi tajuba li heran ye aha ulail ladzina aqsamu billahi jahda aimanihim heran amat apa eta jelema-jelema eta anu tatadina sumpah jana teh ngumbar sumpah nu sumpah ge pohara jasa sumpah ge cak nyana teh innahum la ma'akum eta pan sumpah nyana sanyana kami kabeh ieu adalah pendukung muarane panjana sumpah make innahum la ma'akum iba bahasa mukminin bahasa nyana nama kami bahasa Abdullah bin Ubay nama kami teh ngadukung kamaran ngadukung perjuangan Muhammad disapertikeun ku mukminin heuy pancaknya nate cenah innahum lama aku nyana teh pan cenah deuk babarengan jeung urang ngomongna tapi pan kuari ka ditu herannya aduh ampun tah ieu ngabahasakeun kaheran-heranan mukminin terhadap tingkah Abdullah bin Ubay